Abdruk sakeulung geus kapiheulaan karta narik napas panjang. Ah, beres den lah. Urang pegat di puncak. Milor tempat nu sae, Den. Mang aya ngejajal pengabisana, nah sanggup kene tarung ta entuk. Jadi penasaran we hayang tepung jeung si Jeladri. Nah bener si Jeladri teh ririwana. Jamanina pantegeus dikunclungkeun ke laut. Jakarta bari ngalieuk ka tukang tapi musuhna geus teu katempo. Lah kumaha ge we sisihanana mang lah kuring mah teu bisa mastikeun. Atuh saja bati kitu omatnya ulah lileuting tarungna di singai polisi babakuna mah. Cek Suganda tepati merhatikeun kana maksud Jakarta. Tapi oge ngarasa panasaran hayang nyaho kana kajadian usanyana. Sedan terus ngabiur ngajug-jug ka kebon teh di puncak. Tukaruna truk nu ditumpakan kudu tiluan nuturkeun. Beuki lila beuki jauh tinggalin tungtungna jauh pisan geus teu katempo deui. Tekung silira tepi ka beungeut puncak pas. Tidinya aya palataran saeutik cukup keur tarung opatan. Reg sedan teh eureun Karto, Hekarto jeung Suganda tarurun terus pating bedega sisi jalan. Rek dikumahakeun musuh-musuh teh mamang? Cek Suganda. Larek diwaran nepi karipu we, mang mamual geuna sare. Muncan laksana nyika siswa jeung si Ili. Maranehanna bangsat geus loba dosana, geus merugikeun kebelarea. Keun den larek dipegat mamang, jawab Karta bari taki-taki panon melong kalande. Keur kitu kurunyung truk nu tadi teh datang majuna alon. Ari sabab masih keneh nyorang tanyakan. Karto atoheun gancang truk teh dipegat. Kabeneran teu hese reg truk teh eureun di sisi. Enaon mang? Cek supir bari ngelol tina jandela. Mutagoan sekejeng, Jang. Mang aya perlu ya. Awas ulah ka majunya. Sing dilaporkeun ka polisi. Nomor mobil Ujang tak dicatet ku mang. Jawab Karta bari jeleng luncat kana bak mobil. Meninsa kilat jang ngaker. Sabab dua hapunten. Siganu babari pisan sakilat geus aya di luhur puguh we nu tiluan teh kaget sabab jawabuh ka Karto. Boro-boro Ili jeung Suha najan ki Jaladri ge apa teu apaleun da puguh beungeut Karto geus robah pikasieuning. Hah Suha, Ili Jaladri sia turun sia mun teu turun modar sia. Cek Karto bari ngulak cangkeng. Puguh nu tiluan beuki kaget ukur silih reret sabari jeung teu ngarti. Moang kugus ya rasakeun ye. Karto ciga nu edan. Langsung nubruk ka Ili kerewak nyekel pigulang leungeuna kiri wieu dijungjungkeun. Ili kakejet hayang leupas tapi Karta leuwih rikat. Ili dibalangkeun ka handap kedebut kana lemah korejat hudang bari kukulutus. Setan alas ya. Narek naon ha? Teu bubuh ngajak ngesang ka aing. Karto teu nembalan. Sakilat mewak Suha kerewak kerah bajuna cebet ditampiling. Atuh meuni ngalengak sabot kitu kerewak dicekal dua peupeuteuyanana. Kaluar dibalangkeun ka handap kedebut niban lemah. Sanasib jeung Ili. Korejat Suha hudang peungeutna geuneuh. Heh. Ah, jelema kurang ajarnya. Karta dikitukeun teh teriuk-riuk manehna kalakan nyarita. Jeladri, kunaon sia ngajedog wae ha? Turun. Mun teu ngaguku, tak ditotokeun uluna ku aing sia. Cek Karta bari mureleng kaki Jeladri. Ngahuleng heraneun sabab aya jalma ujug-ujug ngamek. Kamusuh. Jiga kamusuh ki jelara di rada hariwang manehna can pati jag-jag. Cahanyun. Rengna naon sia jawaedan? Nah, yang dicabok sia kuing. Cek Jeladri bari molotot. Karta beuki amek. Manehna teu nemalan seak narajang ku peureupna kilek plos milepas beledag kana bak truk. Nepi ka ngarieug. Tapi Karta teu hap teu kapok hiuk narajang leuwih tarik. Kilek ki Jeladri ngakilek ka kenca. Leungeun katuhuna ki serangan musuh tapi tanaga Karta kacidag terosana. Kaleong kubrag ki Jeladri kabantingkeun. Sirahna tidak gor kena kai, keur kitu dampal suku Karto ngalayang kana tarang. Cedak, lengak ki Jeladri ngalengak. Jajantung ni asa ngajedud bakat kuluas jeung nyeri. Hate panas, hayang ngalawan bati gergeteun sabab tanaga lungse kene. Modar sia bangsat, untuk ngaguku ka aing diwaras sia ku aing.
Cekarto bari kerawak nyakal pigulang leungeun Ki Jaladri. Tuluy dibantingkeun ka handap curalit kedebut Ki Jaladri kana lemah. Kunyang hudang bari meuyeugeung bobokong karasa nyeri jeung seueul. Cileung Karto luncat ka lemah di papagu ili. Jeung suha nu geus tatan-tatan. Seak dampal sukurek nyapu bincuran Karto. Kilek blos seak peureup Karta kan tularang ili. Cebet bagieung cari jeung ili nahan awak sangkan terubu. Bareng jeung kitu suha ngirimkeun panarajang nu kacida kesitna nu diarah palipisan Karta. Ciat modar sia bangsat. Seak pret panarajang ditakis ku Karto. Gerakan suha ngaraneg sakeudeung ku Karto teu dilalaborakeun. Sakilat ngasupkeun peureup nyodok hulu angin hiu. Suha ngajarig jeung ka tukang bari meuyeugeung. Barang rek disusul tepus ku sabetan kepang, suku Karto dijajak ku ili tijijir rampeol bu Karto rebu. Sakilat katempo suku ili datang direk ngabentur tarang, kilak micin serangan, marengan leungeun kenca nu newak suku musuh, kepulit diparieuskeun. Atuh ili meni melenting cangkengna bari nyengir. Bakat ku nyeri, ari Karto ngorejat hudang bari notogkeun ili satakertanaga. Soloyong jedak bujur ili kada beungeut Ki Jaladri, cumpalit duanana ngacungkel. Korejat hudang deui meni bareng duanana molotot ka Karta nu geus nulak cangkeng bari molotot. Ah ili, cing sua, cing tibatan lo baturan teu puguh, leuwih ade sodorkeun kokot sia, wae ngarek dirante, disetorkeun kana wajib sia. Sabab sia jelema jahat teh. Cek Karto bari ngadeukeutan. Tapi tetap hati-hati, sebab manehana teh keur nyamur. Sia teh sia nyana, ha? Naon urusanana sia milu campur kana urusan aing bari noge? Cek Ili bari ngaleper. Keuheul tapi sieun ku Karta nu memang lain tandingan manehanana, malah suhage karasa gimir. Entah perlu tatanya, dele. Nu penting moal aya gunana. Sia geus nyieun rupa-rupa kejahatan. Ngeganggu kana katentraman belarea sia. Cek Karta deui bari rek ngubruk ka Ili. Tapi Ki Jaladri ngadadak buring has, manehna ngumpulkeun tanaga saaya-aya. Jeleng luncat ka Karto. Suku katuhu geus lempeng kana dada. Kilek Karto ngagiwar ka kenca, bari nyabetkeun pigeulang katuhu mapag suku musuh. Hiuk cebet kuak Ki Jaladri ngoceak pincurang meni asa remu. Rubuh terus ngedepong. Bari ngahegak panon bolotot mureleng ka Karto. Hahaha, sia rek ngejago nya. Moal bisa ngejago sia Jaladri. Sia mah si seledri deuleu. Teu bisa maju ngelawan aing. Hayang kojor sia. Cek Karto bari ngadeukeutan Ki Jaladri. Untuk kekerot nahan amarah geus hayang ngerekem ka musuhna. Nah saheula para mitra. Thank you.
Putra kaum dangu, Ki Jaladri tuluy nyarita deui. Eh, sangaran sian usanya naha? Naon maksudna sia ngaganggu ka aing? Awas sia mun teu ngabejakeun ngaran di podaran sia ku aing. Cik Ki Jaladri bari cengkat lalaunan. Hatena para mitra bari mapatkeun elmu panemu cang pe pamake. Mapatkeun ajianana pikeun namahan kakuatan nu lemah. Ser aya hawa panas nu sumaramah kana sakujur awak. Ngadadak peungeutna jadi bareum panon polotot. Huntu kakerot Ki Jaladri ngadadak jadi kuat nangtung ajeg jeung tegep. Jaladri, entuk kudu tatanya ngaran moal aya gunana sia. Cekarto bari ngirimkeun peureup. Nu katuhu ngalabeungeut tapi sakilat ditewa ku Ki Jaladri cedut dicentok bari dibantingkeun ka tukang. Kolonyong karta titotong kabawa ku tanaga sorangan. Untung Rikat majukeun suku katuku culau awakna nyungket. Rikat balik nyang hareup musuh seak campalungin Ki Jaladri kana pipi. Kilek karto ngagiwarkeun sirahna plos leungeun Ki Jaladri milepas. Karto sakilat maju bari ngajulkeun peureup kana gado musuh. Hiuk catru. Waduh, kurang ajar sia. Ki Jaladri kokobongan jeleng luncat ka tukang. Maksudna rek ngawahan tapi dituturkeun ku Karto. Sakilat ditonyok dadana jebrot nengel pisan rumpuyuk Ki Jaladri ngarumpuyuk. Tuluy ngahuleng bari ngararasakeun kanyeri dina dadana. Ayo sia udang deui. Ayang modar maneh sia Seledri. Ci Karto bari mulereng. Keur kitu ilijeng suhana rajang babarengan dua peureup butbet ti kenca jeung katuhu siak bekeuna kana puhu ceuli kenca. Ari leungeun ili ngancam careham lep karta ngelok bari nyabar tuur ili ku pigeulang leungeun jabrod kuak ili ngoceak. Tobat, aduh, tulung, aduh. Bu nyuuh tuurna meni asarmu. Lan mulai nulungan siap paling oke iya ya. Minta tulung terbuka ke era siap kurang ajar. Cekarto bari ngayunkeun dampal suku katuhu. Rekna kedor tarang ili siak kireleng plos sepakan karto nyabet angin sabab ili Rikat ngagireleng kagigir. Bangsa tiar kemana ha? Karto nafsu sebrut ngerajang leuwih kesit. Tapi Ki Jaladri geus kumpul deui tanagana sakilat nyabetkeun puhu ceuli kana dampaleungeunna. Punten. Nyabet puhu ceuli sareng nyabetkeun puhu ceuli. Nyabet puhu ceuli karta ku dampaleungeun anu dikagigirkeun. Seak lepros karta salamet sabab Rikat ngelok. Bareng jeung kitu awakna Malik ka katuhu langsung ngabantingkeun leungeun ngalacareham lawan. Hiuk jebrod Ki Jaladri kabunangan. Koloyong-koloyong regeureun ditahan ku Ki Suha anu geus taki-taki tita tadi. Modar sia setan. Cek Suha bari ngayunkeun peureup kana beungeut karta. Tapi karta rancingeus. Peureup musuh teh diantep sina ngaliwat heula barang geus milepas langsung ditewak sarta dicentok sakaligus. Tumerapna totu tolonyong Suha ngagedebut rubuh nengar bantruk nu masih kene aya didinya. Lengak kolepak Suha ngagoler panon bunceli kletah ngelel. Tekuat nahan kanyeri akhirna katuru lengan tului kapaehan. Nempo baturna kitu Ki Jaladri jeung ili ciganu kasurupan. Bareng narajang ngababi buta sabrut but sabetan-sabetan peureup ngancam karta. Atu puguh rada ripuh karta teh sabab musuhna jadi bayangan. Lila-lila karta beak tanaga gerakan mimiti kenor tungtungna jabrod jabrod panambiling Ki Jaladri kena kana puhu ceuli jeung palipisan. Waduh, kurang ajar sia. Wani-wani ning kagaing teu. Karta gegerungan mata kuatir. Tapi ili para mitra sadaya jeung Ki Jaladri teu didikudku ili jeung Ki Jaladri teu didenge kalah ka dicacer di tampilingan. Ari kitu-kitu teuing waripuh karto teh manehna usaha sateka polah rek ngejat tapi ku ili geus diudag bari dihujanan ku paneungeul. Kocapkeun para mitra, sugana harita meninga jenghok bakat kuriwas sabab nempo karta nu kacidaripuhna. Kalayan teu panjang pikir kop kana kunci roda jeleng luncat harita teh ngadeukeutan. Angkeur tarung hiuk-hiuk ngabubat babit kunci roda satakertanaga. Cileng-cileng Ki Jaladri jeung ili laluncatan mundur sabab serangan sugana ngabahayakeun. Balik mang, hayo kana mobil.
sugana ngagero bari tetep ngabubat babit pakarang. Karton memang geus ripuh teu baha kuat lumpat muru sedan plus kajero. Dituturkeun ku sugana kerung sedan dihirupan. Tius init menimang prung ningalkeun Ki Jaladri jeung Ili nu colohok bengong. Sajongjongan mah duanana ngajanteng bari ngahuleng. Malong ka jalan urut ngaliwatna sedan sugana. Dina kaayaan kitu kalangkang beungeut sugana ngagokan ngagoda pikiran Ili. Sabab inget-inget poho kana rupa kitu teh nu akhirna Ili sadar yen jalma nu nulungan karta teh supir sedan anu kumanehna kungsi ditodong. Kurang ajar, ha? Nah, aing jabat lolong-lolong teuing, ha? Aing kakara inget yeun manehna teh nu kungsi ditodong ku aing. Ari lalaki nu saurang nu kungsi ngagagalkeun niat aing. Ya, kal kaduhung teu dipot aran we sakalian. Cek Ili kukulutus. Kadengin ku Ki Jaladri kaget manehna ngomong. Ngomong naon sia Ili? Nah, jiga nu kaduhung euy. Jaladri, bubiu musuhuran kuring euy, nu kungsi tarung di jalan bypass. Waluh hanya kal pisan. Mun dipot aran we sakalian beres lah. Cek Ili bari tipe perekat ngeupeulkeun peureupna bakat ku haneuheul. Piraku euy. Namo asalah tetempuan, ha? Cek Ki Jaladri tepati percaya sabab tadi mah Ili teh teboga pikiran kitu. Ih, puguh kakara inget ayeuna. Da tadi mah si supir sedan teh teu sidik atuh. Hayu bieu tas tarung inget. Kumaha atuh nya? Ili ngahuleng manehna mikir kumaha pilampaheun. Hayu geu kieu weh. Suha tulungan heula tuluy taekeun kana truk. Urang udang si bangsat, urang waras sakalian. Deweke hanya akal weh. Sabua saya dihina ku jalma eta. Munyao kitung dipodaran dari teh. Cok naik kena truk. Cek Ki Jaladri bari ngadeketan ka Suha. Nu masih kene can eling. Ili nuturkeun paneuri tuluy ngagugulung Suha.
Putra kaum dangu, ari supir jeung konektor. Sabada nyaksian kajadian tarung manehna sadar jeung ngarti kana naon-naon nu bakal kajadian. Kalayan teu panjang mikir supir ngahirupan mesin, lep nincak gas, piur truk teh ningalkeun Ki Jaladri jeung baturna. Supirna hariwang sieun ka babawa, atuh puguh ili jeung Ki Jaladri meni calangap bakat kuriwas sugan teh moal ditinggalkeun kitu. Kurang ajar, sugan kielo supir teh, ha? Nah, bet ninggalkeun ka urangnya. Lain euy aban ongkos leungis dibayar tadi teh. Ki Jaladri bari kakerot nahan amarah. Panon katara burung burahai. Heuh, nya kunaon supir teh nya? Sieuneun kitu. Keun we andep. Dewek apal nomor mobilna. Engke mun papanggih tewak sarta supirna urang barah. Jung megat mobil sejen. Mun aya mah ulah truk ngarah iuh ka runya ka si Suha. Ki Jaladri marentah gancang ili megat mobil. Tapi teu aya nu daekeun eureun kabeh nyemprung wae matak jengkel. Tungtungna Ki Jaladri jeung Ili Katut Suha caricing di puncak pas bari megat mobil. Keur kitu turun harita teh para mitra. Nyaeta pepedut pururuk hujan miripis. Pepedut teh ieu mega para mitra nu kanal teh. Sareungan teh kabut kitu lah. Hujan miripis hawa tiis mata kabulusan puguh Suha beuki ripuh awak ngagibrig huntu noroktok tanaga nulungse beuki lilis bae dieu teh kakara eling ayeuna ngulapes deui teu kuat ku hawa tiis. Cag urang tuna heula lalampahan Ki Jaladri jeung baladna mukeur aya di satengahing perjalanan. Ayeuna kocapkeun sedan sugana nu maju muru Cianjur. Sanggeus beak pupununan leok mengkol kakatuhu bus ka kota Cianjur. Sedan di kenoran majuna sugana narik napas panjang. Lawas kuring memang baluas ye nempo sirah mamang nu diperek paku musuh. Muli asali nu karasana ku kuring. Nanti buru-buru kabur atuh tadi mamang teh. Sugana setengah maido. Sabab karta gagabah jeung sologoto teu ngingetkeun kana kasalametan dirina. Ih, pukul mangga yang buru-buru kabur tadi, Deden. Tapi sirang kebaru liur, ya. Mang tuk nyangka si Jaladri jeng si Ili. Bakal gitu gelak nga kawas Bagong Bayangan ngamuk ngubak ngawik. Silaka, ya. Muntuk ayah Aden maripu, mang teh. Nuhun, Den. Jakarta terus ngaragamang kana rokok pelenyun udut. Kuatu ayah namang. Nagis ngerasa puas ngawarah musuh. Tuacan, Den lah. Malah kalaka buki penasaran sebab mang buka hutang. Ayang males kan nyeri kasih Jaladri jempat turna. Atu sejabat ikitu mang teheran. Naun sebabnya si Jaladri make ngaiji jeng siswa katu tili. Dimana patepungna? Ia matak ngebingungkan ya. Mun bisa mah yang nanyakan kemeranehna. Nakumai temimitina. Jawab Karto bari ngusap tarang. Karasa seueul tapak ditampiling musuh. Kieu emang lah alus nama kajadian teh popohokeun we lah. Ulah dipapanyangkeun sabab kuring teh jadi teu tentrem ieu teh. Sieun aya musuh nu datang ka imah nu akhirna matak ribut jeung ngabahayakeun ka sarerea. Mun mamang hayang digawe nya di kuring jauhan mumusuhan, cegah papaseaan sangkan aman jeung tentrem. Da kitu emang kumaha kira-kirana satuju? Karta teu nemalan. Manehna ngahuleng mikiran omongan Suganda. Lila-lila kapikira benerna sabab mun kitu terus-terusan memang moa jong-jong digawe, moa jong-jong usaha. Nyaka hartos, Den, mangga sejatumut lah kana amanat Aden. Mang moa nuluykeun memusuhan jeung nu tadi, geun bae diantep lah. Sina ngejalankeun kua naon teh, kayangna masing-masing. Jangke ge mun geus apes bakal katewa kunu wajib. Mang marek mikiran diri sorangan we sejaba bakti ka Aden. Kitu ceuk Karto. Manehna janji dina ati muarek manyangkeun papaseaan pikeun katengtreman sarerea. Nya syukur atuh mun kitu mah kuring ngarasa regreg jeung bagja. Tahina kuring bantuan mikir ya sabab kuring boga masalah nu kacidarubatna. Kuring yakin mamang geus loba pangalaman dina hal ieu. Sugan we aya mangfaatna keur kuring. Ceuk Suganda bari tetep melong kana hareup mitenan jalan nu rek diliwatan. Lah, ya naon, Den? Eta kinten-kintena, aya masalah naon, Den? Masalah pribadi, Mang.
muka cida di Rusia ke nana kanu sejen. Aina kuring percaya ka mamang sabab mamang geus jadi pagawe kuring. Kieu nu dimaksud teh. Salila puluhan tahun rumah tangga kuring can mangih ka bagjaan lantaran salilana pusing ku mikiran pamajikan. Ari nu jadi kasakitna taya deui iwati adatna nu beda jeung batur. Gurat batu jeung sok hayang meunang sorangan. Salila puluhan tahun kuring usaha banting tulang hayang nyugemakeun manehanna tapi teu asa-asa teu ditarimakeun. Sabab sakabeh rengkak paripola kuring dianggapna teh salah jeung salah we. Sarta salilana sok nyangka nyelewer ka kuring. Tah dina ieu sabagian leutik geus dicaritakeun ka mamang basa di restoran teh. Mun kratos kartos. Lajeng kumaha den? Karta beuki panasaran. Kuring salilana disangka nyelowedor, tapi kuring can pernah kitu petak. Rasa jeung pikiran katut jiwa jeung raga salilana diabdikeun keur kapentingan rumah tangga, ngabelaan anak jeung pamajikan. Tapi pamulang tarimana kuring ditimurukeun unggal waktu, taya halodo panyadapan. Jadi kuring teh dituding hayo-hayohan bari teu rumasa. Taina kuring teh kapalang belang, kagok borontok, rek nyolowedor sakalian. Debungan teh ge dituding bae keukeuh kitu tah. Ana gebeg teh karta ngarenya greuwas. Sugan teh moal kadinya losna. Karta memang baraga jul urut penjahat nu matak musingkeun ka sararea. Tapi ari ngadenge paniatan sugana jiga kitu maha tehna teu mikeun. Pok karto nyarita panona melong ka suganda. Den, nantuk lepat sasauran teh. Nabet kagungan imutan kitu den, singeling. Ula kemana bae sasauran teh bilih katuliskeun juring ke. Nah, juring-juring kuen bisa nulis mah. Teu kudu sieun ku juring malah kuring mah teu salah ngomong kitu teh da. Bener jeung nu diucapkeun kalayan sadar. Sagemblengna kumaha nurutkeun pamandangan mamang ye. Suganda ngareret sakeudeung tuluy melong deui ka hareup. Lah nya salah. Upami aden kitu salah pisan kagungan emutan kitu teh. Ulang nganggo jalan eta teh. Langkung saya milari de jalan nusanes, ulang nganggo jalan eta. Singawatos ka putra, singawatos ka gaurwa. Sugan we tiasa kene diakalan, tiasa dinasehatan. Nu salah ulah dilawan ku salah, nu heuras ulah dilawan ku heuras. Margi akhirna matak cilaka kesererea. Tak itu pemadegan mang mah. Sugana seri leutik. Kawas nu nganggap sepi kana eta pepeling karto. Tapi sanyana mah memang kaharti kitu pisan kuduna. Tapi hate sugana geus teuas sabab manehna ge geus taak ka pamajikanana nu adatna kitu. Lah na kalah ngulang den. Teu kaangko pamedak mang. Lain kitu mang, ngan kuring teh taak geus teu sanggup nganesehatan ka pamajikan gurat batu. Mun kuring nyaritakeun perkara ieu, buntutna teh jadi pasea, matakna mah jengkel. Lah ulah putus asa den, payunan kelayan sabar. Damang mah percanten upami si payunan kelayan sabar, pasti tuang raye oke janten sabar. Karta tetep mere pepeling, sangkan sugana teu kamalinahan. Dunya kasabaran daya watesna mang kuring ge butuh kabagjaan dunya nu jadi cita-cita ti budak. Kuring teu hayang dijajah ku awewe tapi oge teu hayang ngajajah ka awewe. Hayang soteh babarengan ngambah sagara rumah tangga. Pikeun budak kabagjaan dunya rawuh akhirat. Tapi cita-cita jeung kahayang kuring teu ngawujud sabab batur ka sakasur teu sahate teu sajalan. Mun kuring hayang laksana cita-cita taya di jalan sejen iwati kudu nyokot jalan sejen. Lupa tukang tonggong jeng jalan pamajikan kuring. Tak itu putusan kuring temang. Sugana ngajelaskeun karta ngahuleng. Rada lila mikiran omongan sugana. Geus kitu pok deui nyarita. Wah mun kitu mah den teh mentingkeun teuing ka diri pribadi. Untuk ngemutkeun kapentingan putra. Nah kumaha akibatna upami aden nyandak jalan eta. Nya moal matak reksa ka tuang putra. Nantu abot. Namu akaduhung, sing emut den papisah jeng anak den langsa. Jakarta rada dareuda, manehna jadi inget kana si Brojali jeng Bisarmi, nucan kanyahoan kamana initna.
Pamitra kaum dangu, sugana nyarita deui. Mang, perkara budak memang geus dipikiran ti bareto. Niat nu sarupiah ieu teh saenyana mah geus ngalangkang dina uteuk ti baheula. Ti mimiti nyaho jeung apal kana adat pamajikan, tapi harita barudak teh leutik keneh. Cikalna oge kakara kelas 6 SD. Kuring beurat ka barudak, mumatak ngajan pusing jeung jengkel ge kapaksa nyabar-nyabar maneh. Dahayang nyugemakeun anak teh. Tapi nepi ka galade anak, sikap pamajikan tetap wae kitu. Malah beuki teh kalah ka beuki parna ditambah ku ngapilainkeun kana kawajiban salaku ibu rumah tangga. Tah kulantaran kitu kuring tetap rek nyokot jalan sorangan. Moal bareng jeung pamajikan perkara anak teu jadi halangan. Sabab ayeuna mah geus galade. Atuh sajabat ti kitu kuring geus boga keur bekalna nu cukup. Harta bana kuring moal beak ku anak tilu. Cek sugana. Pipikiran beuki sasar akibat tina kabingung jeung jengkel mikiran pamajikan. Aduh, nah duki kaki itu, Aden. Nah, parna pisan penyawat tuang mulai rayi teh, Aden. Nantu tiasa dilandongan dula. Cekarto beki mahiranin maneh nanti nyangka. Yenu senang jenggung harga boga masalah nu sakitu beratna. Bener, Mang. Kasakit pengajikan kuring parna pisan. Apan kamari gigis dibejakin, mun tetap itu marek dicobaan dibawa ke rumah sakit jiwa. Atau marek diperiksakan ke dokter jiwa, tak itu, Mang. Cek sugana dari anaker nyaritana jiga nu nya jeung hate. Kacida teuing, Den. Ulah kitu, Den. Isin kunu sanes. Upami duki ka kitu teh tangtos kana isina, Den. Isin kusaha mang da kuring teh jengkel atuh sabab pamajikan kitu wae salilana. Watak jengkel jeung pusing kuring teh geus taak teu bisa mepelingan. Jadi putusan mah kieu we dituding geus disangka geus sakalian lah rek dihajakeun we naha. Naon salahna danajan teu ge disangka mah tetep mending nya we teu matak nyerikan hate karta ukur gogodeg. Teu nyangka yen dununganna boga masalah nu kacida rubetna jeung kacida matak heran. Akhirna karta ngahuleng teu wani nyarita deui. Nah kalah kacicing mang kuring perlu pamangih mamang ye. Nah kumaha lamun kitu? Sugana nanya deui. Boga rasa yen masalahna can rengse hayang ngadengi pamangih karta. Mun kitu awon numutkeun pamajak mang mah. Ulah dijalankeun rencana teh pilih matak mandawa kana salira Aden ku anjeun. Cik karta tegas teu asa-asa nyaritana. Mohon ari kitu mamang tapi kuring aya keneh tanyakeun ieu nya ye. Kumamang kudu dijawab kalayan sajujur-jujurna. Mun kuring kawin deui, mamang rek milu ka mana? Naha rek ka pamajikan ngora atawa kan kolot? Sugana tumanya deui ngomong tatag kawas geus teteg hate. Lah muki-muki we sedayana ukur lamunan ulah janten kenyataan. Mun ade nikah deui mang mah moal nurut kanu anom sejab bebakti kanu sepuh. Margi aden perantos ngajelaskeun kemari. Yen aden watir ka putra nu tilu anu teu kaurus segala rupina. Ta eta nu baris dituturkeun ku abdi, jawab Karto sarua tegasna. Hatena geus teteg teu ngarancabang. Mun kuring boga pamajikan dua mamang rek kumaha? Antu tiasa ku kumaha da mang mamung darma ngarencangan. Perkawis eta mah nanging aden nu kawasa teu bade ngalelangkungan mang mah. Jep duanana jarempe. Sugana para mitra sugema ku jawaban karta. Manehna ngarasa tengtrem teu melang jeung hariwang sabab munnya teh mahar kawin deui, moal melang ningalkeun anak nu tilu. Sabab bakal diurus ku karta sakumamistina dilalila pok sugana nyarita. Nuhun ari kita memang kuring ngarasa teteg hate jeung greg-greg. Kuring amanat kade sing bener-bener ngurus anak kuring nu tilu. Kawulaan sing geten sabab anak kuring nu tilu kurang kanya ahti kolotna, kurang kanya ahti inung bapa. Sabab inung jeng bapa unggal poe sibuk ku kagiatan masing-masing. Kuring geus usaha sateka polah nyegah pamajikan sangkan ulah aktif teuing di luar. Tapi tahun-tahun tetep kitu matak cengkel aina teh mang. Taina mang muga-muga anak nu tilu teh teu kamomorekeun. Nyamang mah sajeungiringan bae. Bade tumut kana amanat aden. Jawab Karto, manehna memang geus janji dina ati. Rek digawe nu bener-bener jeung jujur.
sabab pengalaman nungus-ngus mah mun digawe setengah hati teh akibat na goreng pisan. Sugan we ari jujur jeung tawakal mah bakal mawa kana kamagjaan hate. Para mitra kaum dangu, seda nyurubuk di jalan Raja Manala, sugana beuki teger hatena. Sarta beuki asak rencanana hari tage duanana jempe ciga nu beak picaritaeun sabab badami geus rengse. Mung hanya kal waktosna kabujeng Seep para mitra. Rupina mah dugi ka dieu bae heula dongeng nu judulna nyaeta Cipanon Indung karya Kileksa dina bagian ka-39. Atuh para mitra, saur Kileksa bilih nu kasabit nami kasebat tempat hapunteung da sanes dihaja. Ari dongeng teh acana para mitra dihade-hade sangkan sae di alus-alus sangkan payus. Kitu para mitra sadaya. Atuh mudah-mudahan we acara ieu teh tiasa nyugemakeun. Margi cenah deui mah saur Kileksa teh mung sakadar karangan, teu aya nu buktosna, teu aya nu salaresna. Mang Jaya geus nyakitu dina mang dongeng seueur kalepatanana, dina mang macakeun ieu dongeng seueur lepatna hapunten anu kasuhun. Neda jemar pangapunten ti para wargi sadaya atuh mangga para mitra ulah kirang-kirang ngahapunten we nya. Sanes kirang sono mangga para wargi sadaya wilujeng kantun permios.